Yang saya yakini adalah anu paling kasep lahir batinah adalah Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Bulan purnama 1 dibelah ibu sadayana kakasepanana sabelah matahari dipaparintkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad, saparapatna ibu sadayana dipaparintkeun ka Kanjeng Nabi Yusuf, saparapatna deui teh dialurkeun ka alam dunya panglobana teh uing jeung aliran. Wa fir'ani sayyiati sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi Ini seluruh. Oh, selesai. 8. 4. Bahaya. Tingali packing ieu mah barisa pokoknya mah genep tuh. Oke, siap. Mudah-mudahan manfaat berkah. Amin. Takbir. Allahu Akbar. Beres. Mana? Oh, si ibu. Ini mama aku ya guys. Ma Ica gitu loh. Aku mana teh? Ma Ica ningali tuh Ma Ica. Anjay ini rajin. Aduh. Kita langsung bagikan aja nanti ya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Sungguh telah ada pada diri Rasulullah itu suri tauladan yang baik bagimu, yaitu bagi orang-orang yang mengharap rahmat Allah dan kedatangan hari kiamat, dan yang banyak mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Quran Surah Al-Ahzab ayat 21. Selanjutnya orang menjalankan acara pokok itu terus kepekaan kita merasa namun saya akan menilai kayaknya sebenarnya segala pun soal pun sedana menghawatas kali إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله توسلنا بسم الله وبهدي رسول الله توسلنا بسم الله وبهدي رسول الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله اللهم صل وسلم وبارك عليه. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Di anti-anti di tadi yang pesan di wayah naon teh nya silap deui. Ayeuna tos dugi kana waktosna persiapkeun manah orang masing-masing pangdangu orang sadayana ragepkeun rumukeun teu aya galideur hayu urang sami-sami dangukeun ku urang sadayana kana saneskanten bakadeulkeun ku pangdasan urang sadayana waktos dan kesempatan mangga diwakilangan manusia Rasulullah sana. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah
وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. أما بعد فيا أيها الحاضرون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Lamun dibayun puji syukur ke Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam kurang berikan ke panutan alam habibana wa nabiyana wa rasulana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tihilan ka kula wargina, ka para sahabatna, ka para tabi'in tur tabi'atna, mudah-mudahan ka urang sadaya salaku umatna nuturut-turut kana ajaran mantenan jaga dina dintenan kiamat urang sadaya singkening syafaatul uzma timan tenanana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Anu kuring dipika hormat para kiai, para alim ulama, para ju'ama, para fuqaha, sekaligus tokoh agama sekitar, kepada DKM, sinaran kepengurusan, sinaran pemerintahan, Bapak polisi, sinaran aparat anu sanesna kutadiasa di sebatan, ibu-ibu, bapak-bapak, para pemuda-pemudi harapan bangsa. Hari ini kita semua sama-sama mudzakarah, sama-sama mengkaji. Anu paling inti adalah kita bersilaturahmi di masjid anu mulia tercinta anu namina Masjid Al-Muhajirin. Walhamdulillah dina dangan ayeuna urang sadayana sami-sami gaduh maksad sae bade ngalaksanakeun Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum saya panjang lebar, saya perkenalkan terlebih dahulu ya Bu ya. Abdi teh asli nama orang Banjarsari. Orang mana cenah? Banjarsari. Orang mana cenah Pak? Banjarsari. Asli orang Banjarsari. Abdi asli orang Banjarsari. Kalau rasan mukim di Indian, kalau rasan di Sukamaju Kaler. Upami ibu sadaya upami bade ka Pangandaran, tekeni langsung ke Pangandaran. Terang ke Pangandaran ibu. Sadajan Pangandaran adalah daerah. Ibu bapak sadayana upami bade silaturahmi ka abdi karorompok pribados di ditu ibu sadayana cirina gampil. Di ditu aya material anu abur pisan, eta material teh heuceul batu. Abdi asup deui ka leutik di dieu aya masjid badak, ngaranna Masjid Al-Muttaqin, eta masjid teh usaha. Akur hormat eta. Abdi lumpat deui saalit ngeukeun Masjid Al-Muttaqin, aya imah loteng 3 lantai, eta imah teh usaha. Luwih geus eta. Itu masuk itu kajian. Besarnya alhamdulillah kita ngaji santai aja ya. Kita ngaji santai aja. Karena momentum Maulid itu harus bahagia semuanya. Tidak boleh ada yang cemberut, tidak boleh ada yang bersedih. Karena sesungguhnya ketika keberkahan Maulid Nabi Muhammad SAW kita pulang dari masjid ini, saya doakan semuanya utang-utang ibu sadayana sing dilunaskeun ku Allah. Lamun dibayar heuseul ari amin-amin hukum mangker we opo utang. Mohon maaf hari ini Pak Kiai saya izinkan untuk bertausiah bersama ibu-ibu saya. Tentunya alhamdulillah saya sebenarnya nggak boleh nyusu di luar Pak ya. Ini adalah cai kesukaan saya. Ya teh cai murah cai murah. Maka alhamdulillah tentunya karena di masjid itu adalah tempat yang al-masjidu usis ala taqwa. Masjid ini adalah tempat orang-orang bertakwa. Maka yakin
semua yang ada di masjid ini adalah termasuk orang-orang yang takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-imtithal awamirillah wa ijtinabun nawahi, yang selalu mengerjakan tugas dari Allah dan menjauhkan segala apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika jaminan Allah Subhanahu wa taala ketika karsa ibu sadayana sumping ke masjid ke tempat thalabul ilmi, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Sing sajalmi anu karsa papah kana tempat thalabul ilmi, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Allah bakal ngadampilkeun ka eta jalmi pikeun lebat kana surga Allah Subhanahu wa taala. Abdi manawiskeun ibu hoyong ka surga, da abdi mah teu gaduh surga ibu. Ngan sok aya mubalik para kiai sok menawarkan diri. Ibu bapak hoyong ka surga, hoyong ari ustadna rek ka surga moal. Geus ibu ditawarkeun ka batur. Justru surga itu adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Inna ahadakum yajma'u fi batni ummihi 40 yawman nutfah, summa yakunu 'alaqatan misla dhalik, summa yakunu mudghatan misla dhalik, summa yursilu 'alaihi al-malaika fayunfakhu fir ruh wa yu'maru bi arba'in kalimatin bi kasbi rizqihi wa ajalihi wa 'amali syakiyun aw sa'idun. 4 perkara yang bukan urusannya manusia itu. Yang pertama adalah tentang rezeki. Itu bukan urusan manusia, Bu. Jadi ibu sadayana teu kenging goreng mana ketika ayat tatanggi, ketika gedung rezeki anu langkung ibu sadayana eta teh ulah panas. Kunaon margina dina nalika opat saksi lebat kandungan, malaikat itu meniupkan naon? Meniupkan 4 perkara itu. Yang pertama adalah rezeki. Maka barang siapa yang mengharapkan tentang tahlilan itu ibu sadayana, itu sangat keji. Karena apa? Di dalam meniupkan tahlilan itu adalah memberikan doa-doa terbaik kepada speaker anu pareum ibu saya. Teraskan ibu, saya ini sebenarnya gagap di dalam ada HP yang menyinari saya, kemudian ada yang merekam, takut saya ini salah berbicara. Tolong ibu sadayana. Maka ibu sadayana, ketika bapak ibu sadayana mengklaim bahwa sesuatu budaya yang tradisi kita lakukan itu adalah sesuatu yang bid'ah, padahal man ahdatsa fi amrina hadza ma laysa minhu fawaran, itu amrun adalah urusan apa? Urusan agama. Di luar agama itu adalah perkara yang globalisasi mengikuti zaman itu ada diperbolehkan. Kalau seandainya mengharamkan tentang motor, karena dulu Rasulullah mengendari antara Makkah dan Madinah itu oleh pakai unta, maka motor itu adalah bid'ah secara duniawi, tidak ada daripada Rasulullah. Maka isu jeung bapak sadayana motor jual beli jeung kana unta. Namun teu beuki mulut teruskeun ibu teraskeun wios bugikeun ka tabur 12 wios ajenganna haus walar wios ajenganna lapar wios ajenganna modal. Nah, tolong catat kenapa peran kiai, peran ustadz itu di masyarakat ada yang suka, ada yang tidak suka, ada pro, ada kontra. Kenapa? Itu sunatullah. Rasul pun ketika di Makkah itu tidak semuanya orang pro terhadap Rasulullah. Bahkan pamannya sendiri tidak iman terhadap Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Abu Thalib itu sayang banget terhadap Rasul. Tapi ada sejarah berkata bahwa Abu Thalib itu adalah narakan pangti istisna. Sati istisna neraka pasti panas ibu sadaya. Tapi ibu sadaya abdi yakin terhadap Abu Thalib itu karena belanya terhadap Rasul, hati kecilnya itu yakin beliau akan mendapatkan syafaat dari Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Apalagi kita yang iman jauh daripada turun Rasul, hari ini kita masih iman terhadap Rasul, sungguh luar biasa. Pasti ibu sadayana gaduh khariqul adat, ada kejadian-kejadian yang luar biasa di hati bapak saya. Karena jauh dengan Rasul, kita jauh sama Rasul, bahkan tidak bersama-sama dengan Rasul. Man ijtama'a imanan, man ijtama'a ma Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam imanan, itu adalah definisi daripada sahabat. Sahabat itu babarengan dengan Rasul balik ke ayat iman. Abu Jahal, Abu Lahab oke babarengan dengan Rasul tapi beriman. Tapi kurang jauh dengan Rasul, tapi keimanan masih kena ayat kuat dina hati kurang sadayana, maka yakin adalah khairul qurun
panghade-hadena kurun adalah kurni adalah turun kami. Nyatana umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang dispesialkan untuk umat Muhammad? Yakni ketika berdosa tidak langsung ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu kehebatan umat Muhammad. Kemudian ibu bapak sadayana, ketika orang rasa mahabbah hari ini diungkapkan kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah sebuah pembuktian di dalam kerangka Maulid Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ibu bapak sadayana, biasanya di dia nyebat Maulud atau Muludan. Muludan. Abis kami ngawas di Cisayong ibu-ibu, dia tengah yang kenal Muludan. Abi kalau tadi di India, ibu-ibu yang tengah yang kenal Muludan. Apakah boleh Ustaz mengatakan Muludan? Boleh. Karena apa elahnya adalah likas seperti istiqmali, karena banyak yang memakainya tentang Muludan. Biasa orang Sunda itu ketika ada satu kata itu belakangnya pasti an. Lamun jalma boga bulu sok disebut. Jawab ibu disebut. Lamun jalma keluar tina ceulik koneng sok disebut songean. Itu an itu sangat berpengaruh karena kata dasarnya adalah conge, kemudian ditambah an itu jadi congean. Adalah subjek pelaku utama orang yang conge itu pasti congean. Kenapa an itu? Kita harus bangga jadi orang Indonesia. Orang Indonesia wabil khusus adalah Jawa Barat. Jawa Barat hidupnya di kota Tasikmalaya, hidup di Tasik, ibu sadayana rata-rata adalah orang Sunda. Lalu Sunda. Kenapa ibu sadayana? Indonesia 714 suku ternaung di dalam Bhinneka Tunggal Ika. Mereka berdamai. Ibu sadayana ketika abdi dakwah ke Papua Nugini, ibu sadayana itu aya ngaranna suku anu ngaranna suku Asmat. Ketika datang ke Madura itu aya suku Madura. Ketika datang ke Jawa Tengah itu aya suku nawan, suku Jawa. Ketika datang ke Garut sami aya suku Sunda. Ngan abi jadi bingung datang ka dieu nah loba suku anu rorombe. Hadirin ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Saya izinkan saya minum dulu susu ya. Enggak apa-apa. Oke. Dana. Kenapa Sunda itu dijadikan orang yang terkaya? Menurut saya adalah orang kaya. Kenapa? Bahasa Sunda itu kosakatanya satu kata Indonesia tapi Sundanya banyak. Kita buktikan. Karena harus ada dalil istiqra atau di dalam perkuliahan itu adalah analisis data, kebenaran data. Apakah Sunda itu adalah kaya mutarodid atau musyarakahnya? Yakin bahwa di dalam Sunda itu Indonesia lagi. Saya makan dengan nasi, hanya satu kata makan saja. Dipakai orang Jawa makan, dipakai orang Sunda makan. Tapi orang Sunda mempunyai tata dan aturan pakai ketika makan itu. Sok ibu sebatan, naon Sundana makan, hiji. Bapak sebutan naon, hiji. Tuang, dua. Udah, tilu. Dahar, opat. Emak, lima. Nyatu, genep, nodok, tujuh, gedablo, delapan, tetege, salapan, barang lebong, barang hakan. Itu kosakata yang hebat luar biasa. Tetapi harus mutabel hawa, mutabel makom. Di mana tempatnya dan kapannya untuk ditempatkan. Ari kahayang tuan, ari ka bapana barang hakam wae. Itu salah banget. Maka hari ini ibu sadayana wajib berbahagia. Wajib berbahagia kenapa? Soalnya bahwa datangnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di dalam kitab hadis suci mengatakan bahwa laula kalama khalaqul afaq. Tidak akan kami ciptakan jagat raya ini kalau tidak diciptakan Nur Muhammad. Jadi luar biasa. Bahwa ketika ada soal siapa makhluk Allah yang diciptakan, itu bukan Adam, yang sebenarnya adalah Nur Muhammad. Kenapa Nur Muhammad diciptakan lebih dahulu dari segalanya? Karena beliau ibu sadayana menjadi lentera, jadi kehidupan di masa yang akan datang. Jangankan kita, Buhara itu adalah seorang pendeta yang mana mereka itu udah terbaca di dalam kitab Injil bahwa Ahmad itu adalah seorang nabi dan seorang utusan yang kelak beliau adalah jadi pemimpin yang sangat berpengaruh di dunia ini. Maka dalam kitab Michael Hertz di dalam buku 1000
1001 pemimpin yang sangat ideal itu adalah Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Perlu kita ketahui bahwa rasa cinta kita terhadap beliau harus sungguh-sungguh dan harus ainun yakin. Sampai hari ini ibu bapak sadayana beliau tidak bisa tergantikan. Kira-kira aku lamun abdi naros ka ibu bager Kanjeng Nabi bager caroge ibu. Nah surah-surah itu cing bager kene bojo bager kene Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi. Hah? Bogor teu ka bojo ayeuna. Hah? Sanggeus diterangkeun Kanjeng Nabi bogo kene teu ka caroge. Bu, ibu kedah leuwih bogo ka Kanjeng Nabi. Kunaon margina ibu sadayana banyak orang yang salah ngapen. Hari ini ngapenna lolobana ka Aldebaran ibu sadayana. Karena hebatnya ikatan cinta membuat sebuah skenario yang hebat. Ibu sadayana tepikeun ka ayeuna aing keuleuh ka ngaran-ngaran si Elsa aja. Nah Ustaz apa ibu abdi mataran naon ka besok milu maturan jeung pamajikan. Baik ibu bapak sadayana, kita lanjutkan permasalahan ini. Kenapa hebat ketika sutradara membuat sebuah ikatan cinta yang menjadikan permasalahan? Kenapa? Karena kecerdikan dia untuk membuat terhipnotis manusia. Ibu sadayana sampai channel itu RCTI rata-rata karena kehebatan sutradara. Maka ibu sadayana wengi abdi mah ibu sadayana ngahajakeun meuli TV 2 bisi pasea jeung pamajikan. Sabab 2-0 ibu sadayana ikatan cinta lawan Persib teh. Limun resep nembal jeung resep ikatan cinta. Maka ibu sadayana solusi anu terbaik bapak-bapak pangmeulikeun mun boga duit. Maka ibu sadayana jangan menjadikan sebuah perselisihan tentang ikatan cinta. Anu kudu jadi perselisihan itu adalah rasa mahabbahna ka Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Sampai hari ini saya berpikir tentang kenapa sih orang-orang ketika memanjatkan sholawat itu tidak pernah cemburu. Mengatakan lafaz Muhammad itu padahal adalah sebuah nama yang diberikan Allah terhadap ilhamnya Abdul Muthalib yang dititipkan kepada akingan Kanjeng Nabi anu dinamian lafaz Muhammad. Ketika ibu gegero masak ibu sadayana entos ulah lagu-lagu anu sanes. Tapi ngadamel sholawatan anu hebat. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Maka ibu sadayana itu akan menandakan sebuah keberkahan. Jangankan ibu sadayana, lamun cai. Ieu naon cenah Bu? Payeun naon? Ketika cai dibacakan sholawat, orang Jepang itu meneliti tentang air yang ketika diberikan sholawat, ternyata dijadikan ibu sadayana bahan penelitian orang Jepang. Karena dengan adanya sholawat ibu sadayana menjadi sebuah molekul, menjadi sebuah kristal keur ngageurkeun jalma-jalma tina gering ibu bapak sadayana. Maka ibu sadayana upami teh urang kali nangis, maka ibu sadayana teu kudu lumpat ka ajengan. Sok ibu ngaoskeun sholawat 3 kali tiupkeun kana eta cai, kemudian dieuleutkeun insyaallah bakal naon? Bakal damang. Lamun teh mah caroge urang rewel wae sok sholawatan. Ulah diinumkeun banjurkeun. Itu adalah air hujan. Karena terbentuknya sebuah khawarij. Terbentuknya adalah sebuah khawarij adat. Khawarij itu ada terbagi kepada 5. Ada yang namanya mukjizat. Tolong catat oleh kalian semua bahwa mukjizat cinta itu tidak efektif untuk judul TV. Mukjizat itu diberikan langsung terhadap para nabi yang mana punya titel nabi dan rasul. Kalau seandainya kita punya kelebihan yang lebih daripada orang lain, itu bukan namanya mukjizat. Bisa dikatakan ibu bapak sadayana adalah karomah. Apa itu karomah? Adalah kejadian yang luar biasa di luar nalar manusia, tapi timbulnya di jalmi anu soleh. Apakah Ustaz boleh hari ini untuk berdaftar menjadi seorang wali? Boleh. Yang catat tidak boleh mendaftar diri untuk menjadi seorang nabi.
Karena Nabi Muhammad adalah khatimul anbiya wal mursalin. Tidak ada lagi nabi sesudah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang menjadikan pertanyaan, kenapa putra-putra Rasul tidak meneruskan tentang kenabian Rasul? Dugikeun ka ayeuna Ibu sadayana, abdi berpikir, kenapa? Karena tidak akan dilanjutkan oleh para putranya sendiri. Kalau pimpinan pondok pesantren itu ketika meninggal dunia pasti ada duriannya. Putrana menuluikeun, putrana maut aya incuna maut Ibu sadayana aya mengeraskeun. Pesantren itu tidak akan mati. Pesantren itu tidak akan habis-habisnya untuk apa? Diestafetkan. Tapi Nabi, ibu bapak sadayana, kunaon sababna? Sabab diklaim ke orang-orang jahiliyah bisi aya di Nabi sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adam, Idris, Nuh, Saleh, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishak, Yakub, Yusuf, Ayyub, Su'aib, Musa, Harun, Zulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, wal akhiru khatimul anbiya Muhammad al-Mustafa. Tek jadi takdum kade bapak-bapak kudu kata mereka. Wa yajibu ala kulli mukallafin ay ya'rifa aqaidal khamsin. Asyhadu an la ilaha illallah sifatil maula wa asyhadu anna muhammadar rasulullah adalah sifat nubuwah. Kudu arafah. Ari idrakun jazimun bi aisulaya qaum muafiqun lil waqina sunan dalilikuman. Ketika orang hayang mahabbah rasa ma'rifat ka Kanjeng Nabi, tapi sifat-sifat Kanjeng Nabi tertera. Naudzubillah min sidik amanah tarik fatona benerkah percaya ngadugikeun jeung pinterna. Itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Rasulullah diberi gelar, diberi nama adalah Muhammad. Maka di dalam kitab Riyadul Badi'ah bab dohiyah wal aqiqah, bab tentang kurban dan akikah itu diantara adalah kewajiban menjadi orang tua wali kamjantan putrana adalah maparin nami kamurang kali kunami anu pangsae-saena. Maka tabarukan wa tafaulan ngalap berkah jeung ngalap naon ngalap kaberkahan ti Kanjeng Nabi kudu tafaul eta ngaran budak dimimitian ku lafaz Muhammad Abdul Fattah, Muhammad Abdul Jalal, Muhammad Abdul Udin. Boleh. Ya Udin ngaran Pak. Saya namanya Udin, gitu kan. Di Cisayong saya sering sakit hati, maunya ajengan-ajengan karena Udin. Dijawab tuh abi ibu, geleng-geleng abdi. Udin oke. Gitu. Itu aja korek. Terus kira-kira ya. Maka subhanallah. Ya namanya juga al-istifad doa. Nama itu adalah doa. Maka berikanlah yang terbaik terhadap anak kita. Maka ketika anak kita namanya Muhammad, ibu sadayana mulia, anu terpuji bisa. Maka ibu sadayana nama Muhammad adalah tabaruk, ngalap barokah. Atau tidak kepada Muhammad, boleh kepada ulama-ulama salaf, boleh kepada pengarang-pengarang kitab. Maka itu pun sama tabaruknya. Ulah kade ngangaranan budak teh ulah paduk gitu kan. Kene-kene tina Al-Qur'an bareng karena teh syaitonir rajim. Cenah ustaz yang rada gagah ngaran budak teh iblis. Subhanallah. Kadang manggil lapan iblis di Al-Qur'an. Dar ngaran budak teh saha iblis. Cenah ustaz abdi mah biasana teu tina Qur'an, teu tina hadis, teu tafaul kan sanesna tapi sok aya naon kakolot baheula. Kemudian kita ngaran diberikan saran kepada kolot baheula teh nyatana ngaran teh adalah sarboah. Kunaon sarboah? Ternyata dijawab teh Salasa deukeut karebo malam Jumat. Eta budak lahirna poe Salasa deukeut karebo malam Jumat. Maka dijadikan adalah naon? Sarboah. Kade ulah badunya bebeujeuh adalah kewajiban anu pertama terhadap wali terhadap anaknya itu memberikan nama yang terbaik. Bahkan di dalam nama itu ada yang sangat dianjurkan itu adalah Asmaul Husna. Itu baik banget. Tapi tetap Asmaul Husna itu tidak boleh hanya mudhof ilainya aja, akan tetapi diberikan mudhof.
yakni lafaz Abdul. Ketika Rahman itu harus dipanggil Abdul Rahman. Ketika Rahim itu Abdul Rahim. Ketika Malik Abdul Malik. Jangan memberikan gelar atau memanggil kepada seseorang itu dengan Rahmannya Allah aja, dengan asmanya Allah aja. Kadio Rahman, gimana? Kadio Rahim, tidak boleh. Karena apa? Karena itu adalah asma min asma'illah ta'ala. Itu nama daripada nama-nama Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian ada nama yang dimakruhkan. Nama yang dimakruhkan itu adalah nama Syihab. Tapi ketika Syihab dimudhofilekan kepada didapatkan ke lafaz ad-din, itu menjadi makna yang bagus. Syihabuddin, maka boleh itu namanya. Kemudian nama yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah Malikul Muluk. Tidak boleh diberikan nama kabudak karena Malikul Muluk, karena artinya adalah raja di atas raja, tidak ada lagi kecuali Allah Subhanahu wa taala. Itulah penjelasan tentang asma. Kenapa? Kita lihat di dalam Al-Barjanji. Hafidhal ilahu karamatal li Muhammadin aba ahul amjad nali ismihi. Terjaga nama beliau Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka saksi anu penyebatkan Muhammad man ahabba syai'an kasura dzikruhu. Ciri jalma anu dikacintakan yang perkara pasti loba ngucapkeun. Laras sudah Pak. So, ibu bapak sadaya lamun urang keur bobogohan baheula wah kabogoh urang anu di kumaha anu dipuji-puji. Si Udin meuni hideung muji tawa ngalewe. Oh, ayeuna mah ibu sadaya abdi mah rada leuweung, ayeuna mah rada semu hideung. Rada semu hideung gitu kan. Wah, kabungkur mah teu bogogeun jeung bojo abdi teh. Teu bogogeun sami mah abdi teu bogo sareng bojo. Sabab teu bogogeun. Rasa cintana terbakar. Rasa cintana karena punya mantan-mantan abdi leutik, hideung, hirup gitu. Abdi datang di Mangun Jaya, ibu sadayana terasa apa yang sini? Tapi ayeuna ibu sadayana mata ngawe anu beoge aa tos dugi teu acan. Duh, nyebat lagi aa ayeuna. Maka alhamdulillah abdi Rabiul Awal penuh dengan jadwal muludan ibu sadayana. Alhamdulillah abdi mah mulan teh kabumi sok nyandak amal soleh geus. Allah sok sugeng ka ajeun dulu. Amal soleh ibu sadayana ketika sumping bojo digabruk seseepan ibu sadayana anu jadi pikiran abdi ternyata cinta bisa dilabulan mulut seperti cintanya beliau terhadap Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian ngagabruk ibu sadayana anu jadi heran teh ibu sadayana nah eta kokot kena pesak gitu. Allah Rabbi Muhammadur Rasulullah. Tidak bolehlah membahas tentang amplop di pengajian ini ya. Itu kiai yang level rendah lah. Ketika seorang dalam tablik akbar membicarakan amplop, gelo-gelo anak kiai ngobrol dengan amplop dina bangsa. Saya berpikir kembali, tapi dipikir-pikir, cek abdi aya nu leuwih gelo nyatana panitia nu teu mere. Gelo gitu. Ini kemarin di Garut Kak, setengah jam itu 1,5 juta. Ulah gumpur jeung ulah parana sendiri biasa. Biasa. Karena hari ini adalah saya silaturahmi. Wasilah Bapak Ustadz Yamin, beliau adalah sesepuh kita. Nah, lanjutkan ibu kira-kira nih. Untuk setengah jam. Keras kan? Kantun nambihkeun nya. Laras gitu. Kantun nambih. Kantun nambih. Baik ibu bapak sadayana, kenapa hari ini harus mengungkapkan rasa mahabbah kita terhadap Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Karena beliau adalah pembuka daripada segalanya. Dulu orang jahiliyah ibu sadayana, ibu sumping ke alam dunia itu berkat beliau. Karena orang jahiliyah di masa kanjeng Nabi, serisan istri-istri anu dikubur koropes, dikubur hirup-hirup ibu sadayana. Maka kedatangan beliau maka jadi apa? Sebagai rembulan ibu sadayana. Maka
Kanjeng Nabi mah dinuangkeun lagi dina naon, diibaratkeun lagi dina albar janji mah bagaikan Samsun dan Badrun. Anta Syamsun anta Badrun anta nurun fawqa nuri anta isiru wa qari anta misbahu suduri. Engkau Muhammad bagaikan matahari, engkau Muhammad bagaikan rembulan, engkau Muhammad cahaya di atas cahaya. Saking kaset itu, kaset, es nanti kuseur kaset, lamun kaset biasa mah kaset, iya mah kaset. Di dalam karikatur, di dalam perfilman menceritakan seorang nabi itu, nabi belum pernah digambarkan. Hanya sebatas matahari anu papah-papahannya, saking tidak bisa tergambarkan kecakapan beliau. Maka ibu sadayana sering saya dengar bahwa anu pangganteng-ganteng adalah Nabi Yusuf alaihissalam. Tapi menurut saya itu salah besar. Karena apa? Yang saya ucapkan adalah, yang saya yakini adalah anu paling kasih lahir batinah adalah Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Bulan purnama 1 dibelah ibu sadayana kakasepanana, sabelah matahari dipaparikeun ka Kanjeng Nabi Muhammad, saparapatna ibu sadayana dipaparikeun ka Kanjeng Nabi Yusuf, saparapatna deui teh dialurkeun ka alam dunya panglobana teh uing jeung aliran. Kau sirik di bubuk-bubuk Kanjeng Nabi. Sadadang bayang ibu bubukna. Saya ayah polisi bayar, ayah irung rada mancung, ayah irung mancung ke jero. Iya bubuk-bubuk Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Jadi pertanyaan, bapak nganasab ke kakaknya Nabi. Kira-kira kalau nganasab itu orang Indonesia identik menyebutkan adalah habaib. Tapi tidak ada yang tidak mungkin loh. Kalau seandainya kita bersilsilah terhadap Rasulullah, boleh. Tinggal silsilah. Lamun akhlakna goreng wae, boa-boa itu nasabna nepi ka Abu Jahal. Lamun soleh bisa-bisa eta nasabna nepikeun ka saha? Ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kapinaon urang ka Abu Jahal? Halo? Maka perbaikilah hari ini. Karena seluruhnya itu adalah keturunan Adam dan keturunan Hawa. Maka aki ibu jeung aki abi aku eta teh aki abi. Ya, bahwa hari ini Bapak sadayana bahwa beliau ibu sadayana dilahirkan, maka ada maulid bahasanya, ada maulud bahasanya. Maulud dan maulid, muludan itu diartikan ibu sadayana di dalam segat yang berbeda. Ada isim zaman, ada isim maf'ul. Berarti anu dilahirkan jeung iraha dilahirkan. Iraha dilahirkan Kanjeng Nabi harus kita jawab. Karena muludan geus dijawab, maka iraha Kanjeng Nabi dilahirkan. Maka dijawab Kanjeng Nabi dilahirkan nyatana dinten Senin kaping 12 Rabiul Awal 570 Masehi bertepatan dengan 20 April. Ibu bapak sadayana. Kadek bisi incu nanyakeun ujian diniyah aya PR ti guruna bebeujeuh abdi mah pernah Pak ada mau soal di PR keun cina dikerjakeun jeung indung bapakna bari dina bulan Maulid ibu sadayana di mana Kanjeng Nabi dilahirkeun ceurik abdi mah lupa aya nu ngajawab di Cisayong deui Pak kepikeun pajengan ka ibu-ibu di Makkah. Kade lahir tidak sama dengan meninggal. Wafatnya beliau Rasulullah itu di kota Madinah, bukan di kota Mekah, di kota Madinah. Maka perjuangan beliau Rasulullah sesudah diutus menjadi seorang Rasul itu umur 40 tahun. Rasul itu 35 sampai 40 itu sering ujlah, saling mengasingkan diri, tidak mau bersentuhan dengan masyarakat. Karena apa? Karena udah ada
kriteria bahwa Nabi itu akan naik menjadi seorang jabatan, seorang Rasul, maka Rasulullah sering berjalan di buha-buha. Maka Rasul di dalam umur 40 tahun, ibu sadayana itu menjadikan ukuran kita bahwa kita harus memperbaiki diri dari umur 40 tahun ke sana. Itu jadi ukuran. Jadi umur 40 sampai ceruk-ceruk, tapi ibu sadayana harus dipertanyakan tentang kematian. Maka urang sadayana sok mengistilahkan bahwa maut mah kumaha kebiasaan. Lamun urang ahli zikir, maut pasti berzikir. Lamun urang ahli ibadah, maut beribadah. Ibu sadayana terkenang dengan Mama Salopa itu Saifuddin Jufri Kiai Haji. Beliau itu ahli ibadah. Ketika meninggalnya itu, ketika sholat subuh beres di belakang ayah santri ibu sadayana, habis napasnya itu mautnya ibu sadayana husnul khotimah di masjid sabada beres sholat netepan subuh betapa mulia menjantan pertarusan iraha jeung keur kumaha urang maut lalu sudah bu urang keur kumaha sabab kebiasaan urang ayeuna kudu ngamaca diri oh kebiasaan urang sok morolang layangan buat teuing maot keur morolang layangan oh sok keneh morolang layangan di balik mana di makam oh di ditunya ke agung pisan ka bunyi bade aruli uikan itu mah nah bade ibu abdi bade naros di dieu kantos sudah anu maot enak kulkas can pernah anu maot maot kulkas ketika wamal hayat dunia illa mata'ul ghurur manusia itu sering tertipu dengan yang namanya dunia tapi ibu sadayana abdi meyakini bahwa dunia itu dibawa mati cek saha dunia itu dibawa maut dibawa ketika eta dunia dipakai maslahat keur naon keur ibadah baju bisa jadi saripati amalna ketika baju dipakai ibadah keur nutupan orang dunia kan baju teh tapi ketika dipakai penutupan orang bisa jadi naon bisa jadi akhirat tidak ada perkara dunia yang tidak bisa dibawa ke akhirat tukang cilok ibu sadayana ketika saya tanya Pak nuju naon nuju icaran cilok kangge naon ieu abdi kangge anak pamajikan Ustaz aya opat anak pamajikan aya 3 tukang cilok berjuang ngebayar hebat luar biasa karena perjuangan ketika meninggal dunia ketika dalam keadaan jihad yakin saya syahid walaupun tukang cilok karena apa dia berjalan di dunia tapi hatinya tetap kepada Allah Subhanahu wa taala. Kade ulah salah tafsir zaman di masjid bisa wae hatena keur di dunia itu catatan wah di masjid la hari anak pemajikan caroling di rumah gimana bapak menuju di masjid udah mencuri apa background adalah akhirat tapi usina dunia kira-kira kalau seandainya kita berpikir hari ini lagi bahwa tasarrufna segala seluruh aktivitas akhirat bisa jadi akhirat aktivitas dunia bisa jadi akhirat seluruh yang Allah takdirkan khairihi wa syarrihi minallah baik atau buruknya anu ditakdirkan Allah ka urang eta teh maslahat cek Allah ngan Allah teu wajib nyieun kamaslahatan maslahat ke Allah kalau kita berpikir kenapa bayi belum balik ku Allah terus dimaotan ke Allah lebih maslahat ke urang masih dan kejam Allah teh kunaon margi eta urang kali dicandak deui ku Allah henteu naon henteu dibalikeun bahkan henteu didewasakeun bisi teh mah eta budak jagana jadi ahli doraka maslahat ke Allah maslahat maka ibu sadayana ketika Allah membuat skenario ka urang sadayana rek nu beunghar rek nu miskin kabeh jadi media ibadah ka Allah nu beunghar tinggal bersyukur ka Allah nu miskin tinggal sabar ka Allah beres maka ibu sadayana cek abdi bahwa mengaplikasikan iman kepada Allah itu sama iman kepada Rasul itu sama iman terhadap yaumul qiyamah sama tapi jarang dan sering tidak sama tentang mengimani tentang qada dan qadarna Allah iya batur meuli kompor imah kurang kaburuan saking naonna
nu beunghar ka beuli emas ulah dieneng-eneng kana teu boga milaka kene-kene geus di toko emas ngadak-ngadak atul unggal poe atul tak boleh, harus menjaga sebuah perasaan. Oh ternyata rasa ini itu bakal menyakitkan walaupun enjoy secara pribadi tapi kabatur bisa we maka ibu sadayana hadir teh ulah cek dipandang ku sorangan tapi hadir kudu dipandang ku batur itu tahu maka ibu sadayana mengaplikasikan pengajian hari ini bagaimana menyikapi tentang khairi wa syarri minallahi ta'ala. Ibu sadayana lamun tema dibandingkan experience the best of teacher mau cenah ini teacher experience the best of teacher itu adalah pengalaman adalah guru yang terbaik, sejarah adalah guru yang terbaik. Kenapa harus kita punya sejarah? Sejarah ibu sadayana kalau dibundang banding nabi-nabi Allah, ibu tidak akan terkalahkan nabi-nabi Allah. Lamun ibu jadi orang fakir tidak akan sepakir Nabi Isa alaihissalam. Lamun ibu sadayana ayeuna pinuh ku cobaan tidak akan mengalahkan cobaan anu diderita ku Nabi Ayub alaihissalam. Nabi Ayub itu ibu sadayana panyawatna antara naon daging jeung kulit ibu sadayana sing sresepna luar biasa. Saking nyeri-nyerina kalau seandainya penyakit ini dilimpahkan kepada umat Muhammad tidak akan yang mampu untuk menandingi penyakit ini. Yang memenuhi umur terus 50 tahun nikmat diberi nyeri untuk 2 poe oge mun asap. Mesti mencontoh ingat mesti. Ya. Nabi Ayub itu ada 20 tahun. Anaknya itu pernah menyuruh terhadap bapaknya, Pak, bapak itu adalah seorang nabi, seorang rasul, yakin dijabah doanya. Tapi Nabi Ayub pernah berkata seperti ini. Nah, nikmat bapak belum seberapa dengan penyakit bapak. Ibu terus tahun, terus 60 tahun menghirup udara segar di dunia ini. Tapi kenapa ketika datang penyakit ibu masih kena arah? Itu tidak menyakiti, itu tidak menyikapi tentang khairi wa syarri minallah. Maka ibu sadayana kenapa seluruh penyakit, seluruh musibah itu balikeun deui ka Allah Subhanahu wa taala. Walanabluwannakum bisyai'in minal khauf wal ju'i wa naqsin minal amwal wal anfusi was samarati wa basyiril sabirin alladziina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sungguh tidak keluar karena juru lomari jeduk anu diobrol ke naon goblok. Bukan goblok. Apakah goblok dijadikan naon ganjaran di hadapan Allah? Tapi kata jeduk inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nyeri di Allah jeung nyeri bakal balik ke Allah. Itu aja kok repot. Leres leuh Pak. Maka ibu sadayana ketika cobaan datang ka diri maka balikeun ka Allah kala yang pinuh ku kasabaran. Samodel kejadian ayeuna Bapak Jokowi presiden membuat sebuah aturan di dalam pandemi corona itu luar biasa. Ngecan divaksin kita divaksin. Kunaon saking nyaahna Pak Jokowi ka urang. Nyaah eta teh. Da ku dokter oge ditensi, lamun darah tinggi mah ibu sadayana kumaha? Teu disuntik. Kenapa akibatnya darah tinggi? Sigana ibu sadayana loba dar lain darting budak sakola teh naon? Dari jadi karena darah jadi naon? Darting. Anak boga PR nu dibabetkeun HP na teh HP bapakna eta. Saking bapakna teu milu ngurus budakna. Jadi darting obatina dari teh jadi naon? Darting. Maka ibu sadayana lamun teu keur jalma anu pendek mah jarang darting. Sabab pendek darahna moal tinggi-tinggi teh. Tapi kahade ada nilai keuntungan anu pendek jeung jangkung. Aya nilai plus, aya nilai min gitu kan. Anu jangkung ibu sadayana manfaatna lamun teh mah bocor bisa naon ngomekeun. Ketika aya lampu pae bisa ngomekeun. Nah naon kekurangan jalma anu jangkung mah biasana sok barodok. Kunaon sababna? Sabab otakna jauh jeung hate. Otakna jauh jeung hate. Ari ilmu kan tina otak langsung kana
karena hati nu hese mah geus asup hati ilmu sok sanajan naon sok sanajan tanpa kitab sekalipun ibu bapak sadayana karena geus dina hati itu bisa diungkapkan dengan kata-kata laisal imanu bitamani wala bita'ali walakin huwa maqara fil qalbi wa sarqal amal. Nah maka naon tuh kelebihan orang pendek? Catat ibu sadayana, kelebihan orang pendek itu adalah pintar. Soalnya kenapa? Soalnya otak jeung hatena deukeut. Apa kekurangan orang pendek ibu sadayana? Jawab bau. Kunaon sababna? Sabab irung jeung boolna deukeut. Terus ini ibu bapak sadayana. Bahwa Kanjeng Nabi itu adalah menyempurnakan akhlak manusia. Akhlak yang tidak baik jadi baik, akhlak yang tidak sempurna jadi sempurna. Karena tadi adalah pimpinan-pimpinan yang ditinggalkan saking banyaknya adalah jasa-jasa beliau. Kalau seandainya lautan dijadikan tinta untuk menuliskan kebaikan Rasul itu tidak akan cukup. Kalau pohon-pohon di dunia ini dijadikan sebuah pena untuk menuliskan kebaikan Rasul itu tidak cukup. Bahkan menceritakan Rasulullah satu hari satu malam itu tidak akan cukup. Karena apa? Karena saking seueurna jasa Rasulullah. Maka ketika pimpinan-pimpinan Indonesia pun sama, mereka itu menaruh jasa di Indonesia ini. Ketika Insinyur Soekarno memerdekakan Republik Indonesia, lanjut tadi Indonesia. Kemudian Bapak Soeharto itu ketika orang ningali dam, ningali bes, irigasi itu teringat dengan Bapak Soeharto karena pembangunannya luar biasa. Ketika Bapak Gus Dur itu mampu bagaimana memetakan agama di dalam Indonesia, bagaimana agama bisa rukun, berbeda bahasa, berbeda suku, tapi tetap satu tujuan. Itu Bapak Gus Dur kehebatan. Bahkan beliau bisa dikatakan adalah seorang wali. Ya'riful wali ila wali, yang mana wali itu wali. Kenapa hal ini terjadi? Karena beliau mampu mententeramkan kehidupan bangsa sampai hari ini. Kemudian lihat daripada Bapak Jokowi sekarang luar biasa. Menurut saya itu luar biasa. Karena apa? Karena beliau mampu anu miskin ibu sadayana lamun teh mah keur teu boga sok torojo teh kartu PKH. Alhamdulillah. Entah subhanallah ku ajaib-ajaib eta kartu PKH Pak. Di Cikoneng mah di ditu subhanallah digesekeun kieu teh kalaluar endog jeung empir. Sami di dieu kitu. Apakah tidak hebat ATM itu? Itu hebat. Dirintis hari itu Bapak Presiden punya kebijakan seperti itu. Karena apa? Kecerdasan beliau. Bagaimana ATM ini keluar nol, bagaimana ATM ini keluar empir. So kumpir kok apa dia? Kumpir. Nah akunya juga begitunya. Oh sa Indonesia bareng di Presiden Bapak Joko Widodo. Bahkan hari santri itu diresmikan oleh beliau. Kalau seandainya Bapak tidak mendapatkan sebuah anugerah itu, rezeki itu adalah udah dari tulisan dari Allah Subhanahu wa taala. Tadi selain urusan manusia adalah tentang dikasih rezeki. Tentang rezeki itu bukan aturan-aturan main Bapak RT dan Bapak RW. Aku udah sadar gitu. Ieu mah teu kabagi manyun, sukses RW. Bahasa bodoh aku jeung Bapak Jokowi no. Maka Pak Jokowi ketibra di istana itu disedotan no dosana kurang dikit tibra. Maka ketika hari hisab Pak Jokowi mah harinaeun we jabalila waktu nate 10 tahun menjabat diobrolkeun ku jelema se-Indonesia ibu sadayana dikritik orang Indonesia. Pak Jokowi nama hiji we ngareunakeun sare dosana di dahar ku ibu amal itu diberekeun ka Bapak Jokowi. Astagfirullah. Mau ngobrolkeun Jokowi di rumah gitu boro-boro Pak Jokowi ngobrolkeun RT jeung ketemuan kuduna kieu ngobrolkeun anak ceuk Pak Jokowi bageurnya ka abdi Mataram mere tapi aya bahasa Pak Jokowi itu bager gitu kan. Itu adalah bahasa-bahasa pinjaman.
bahasa-bahasa yang kita lakukan biar tidak suudon. Suudon itu penyakit hati anu teu bisa dicoplokkeun di manusia. Sok suudon we. Itu kan? Sok suudon. Berburuk sangka ka batur teh. Aya ningali tukang naon, tukang eta, tukang korongpong pada boga hayam dua siki, buah maling hayam. Suudon kan? Jero nama aqua eta teh. Naon deui? Kaleng gitu kan? Sendal. Urang geus boga prasangka itu tidak boleh. Jadi giaro boleh. Giaro itu adalah sebuah kehati-hatian sebelum kapaling, kita giaro kan. Para ibu sadayana, baik kepada cerita Rasulullah SAW karena beliau adalah suri tauladan yang harus kita tauladani sampai hari kiamat. Kenapa? Soalnya Rasulullah mewarisi kepada kita semua adalah tentang Al-Quran dan Al-Hadis. Bahkan ijma dan kias itu dipertahankan oleh para kiai-kiai sepuh. Bahkan berkatnya maulid Nabi itu karena ada kiai-kiai salah. Lamun tema kiai bahkan ilmu ludan jeung rajaban jeung haraman geus eueuh di alam dunia itu sadaya. Maot oge moal didoakeun acan siga guru cieu. Kubur teos barali. Kira-kirana ibu bapak sadaya tega teu kitu nguburkeun kitu. Asana mah teh. Tapi urang ngadukan. Kenapa hal itu dipertahankan? Maka kehadiran para ulama kita. Maka ibu sadaya luar biasa. Kanjeng Nabi Muhammad SAW ketika umur beliau dilahirkan ke alam dunia ibu sadayana rama nang jantan Abdullah ibu sadayana dina leupeut kandungan nu jantan ibuna itu nembe dua sasi. Jantan dikantunkeun usaha kuramana Kanjeng Nabi dina leupeut kandungan masih dua sasi. Ketika Yusuf genap tahun ibu nanawan ngantunkeun alam dunia berarti posisi genap tahun Kanjeng Nabi tos yatim piatu. Kemudian ibu sadaya yang menyusuan Kanjeng Nabi adalah Su'aibah al-Islamiyah jeung Halimatus Sa'diyah, itu Ummu Aiman. Kemudian ibu bapak sadaya ketika diurus usaha estafet anu jadi hakim adalah Abdul Muthalib salami 2 tahun, kemudian diturunkan estafet eta ku pamanah anu namina Abu Thalib. Abu Thalib tidak mengajarkan untuk berdakwah Rasulullah, tapi mengajarkan seorang pembisnis yang sukses. Ada keanehan dan kelebihan ketika Kanjeng Nabi diikut sertakan ke negeri Syam nomor kahiji. Nah, nyatana dina Yuswa sakil aya menyebabkan 8 tahun, sakil aya menyebabkan 13 tahun. Rasulullah berangkat ke negeri Syam itu ibu sadaya untuk berdagang, bukan untuk berdakwah. Tapi Kanjeng Nabi Muhammad SAW ada keanehan ketika disetorkan artos kita hasil dicalan ku Siti Khadijah, ternyata 200% peningkatan bisnis anu diajar ku pamanah nganamina Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Maka Rasulullah SAW mempengaruhi keberkahan daripada rezeki Siti Khadijah. Kemudian ibu bapak sadayana Abu Thalib dipanggil ku Siti Khadijah menjadi dulunganana. Abu Thalib kadir sakedap saha jeung anjeun itu teh Muhammad. Terus di mana nembe nembe di negeri Syam nembe dicalan sareng Kanjeng Nabi. Atuh capek meureunnya nya sok atuh cai-cai we heula eta teh sate. Rawosnya nah ini aya kopi atuh biasa ku cai susu ku saha teh Abdul ku Abu Thalib teh. Ketika Abu Thalib ibu sadaya ditaros, kiranya saya untuk menikahi Rasulullah, bagaimana pendapat Anda? Ternyata Abu Thalib mengizinkan, ya Rasul, bahwa Siti Khadijah ibu sadayana dina yuswa 40 tahun, Kanjeng Nabi dina yuswa 25 tahun, Kanjeng Nabi nikah kasaha ka Siti Khadijah. Berarti posisi Siti Khadijah Kanjeng Nabi adalah menikah secara berondong. Nyatana nikah kasaluhureun gitu. Nah, Kanjeng Nabi ibu sadayana nikah ka Siti Khadijah, kemudian Siti Khadijah mengizinkan seluruh hartaku dan kekayaanku untukmu ya Rasul tentang perjuangan. Kade ibu sadayana si ayah di antara Siti Khadijah nomor kedua. Ieu mah ibu sadayana harta Siti Khadijah dilimpahkeun ka Kanjeng Nabi ridho lillahi taala, beda jeung ibu-ibu urang dieu. Teu kaom salaki mawa duit dina dompet rada gede di polototan. Gerang rada gede-gede ting asupkeun Jumatan geus kedua cek. Kan pernah pemajikan beres 100.000 ke Jumatan Pak wios nu ieu abdi lillahi ta'ala.
Khadijah kadua orang mun isuk Jumatan ngasupkeun kenceleng sabaraha 100.000. Abdi kurang dari Istiqra urang penelitian ibu upami dina dompet aya 100.000, 50.000 jeung 2.000 lecak nu mana nu diasupkeun. Itu membuktikan bahwa korekna boro-boro nepikeun ka Siti Khadijah, sifat Siti Khadijah teh jauh pisan. Subhanallah. Apa di perjuangan agama? Ya, Siti Khadijah itu mublis sadayana kami perjuangan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka Siti Khadijah adalah istrimu. Oh, benar-benar naon, benar-benar setia terhadap Rasul. Kemudian Rasulullah di Yuswatil 25, beliau ibu bapak sadayana membangun Ka'bah, anu mana sangat bijaksana, hilim na Kanjeng Nabi katingali dina nalika peletakan batu Hajar Aswad. Hajar Aswad itu adalah juruna naon, juruna Makkah. Di sandingan adalah multazam tina rukun Yamani ibu bapak sadayana. Lamun ibu bapak sadayana mudah-mudahan ya urang ngadua ka Allah, mudah-mudahan ibu bapak sadayana sing tiasa kaangkat ka tanah suci. Amin ya Allah. Urang sami-sami sholawat haji abdi panganten bade ngaduakeun ibu bapak sadayana sing tiasa angkat ka tanah sucinya. Bismillahirrahmanirrahim. Mangga sasaran. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tuballighuna biha hijjal baitikal haram wa ziyarata qabri nabiyyikal karim alaihi afdal salati wa taslim bil afiyati wal afwi wal lutfi was salamah fi bulugil maram wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Mudah-mudahan ibu tiada angkat ke tanah suci. Upami ayeuna gaduh 100.000 mah dugi ka tanah suci teh paling oge ka tanah Abang Jakarta. Aku jangan pilih aya susuratan ibu sadayana ical we. Ya suratana ical balik di Makkah kontrak. Ulah kitu bahasana ge man istata'a ilaihi sabila. Istata'a di dieu ibu sadayana lain mampu di jalanan ketika lempang di mana di negara anu saja melewati gunung-gunung. Sekarang itu bukan itu tafsiran man istata'a. Kudu boga bekal teh, boga duit. Terus gitu Bu, hari urang ibu hirup ku duit ku nyawa. Benar. So kita buktikan ketika sholat ibu sadayana teu boga duit kumaha takbir. Allah. Keboga duit kan. Tapi keur boga duit Allahu Akbar. Duh si akan keur boga duit. Teu boga duit. Allah. Kurun ibadah. Berarti urang mah hirup ku naon? Nyawa aja irah hirup ku duit. Ngabodor angel hirup mah ku nyawa. Tapi kadarna iman urang besok ku duit. Yazidu wa yanqusuna terkadang naik jeung turunna urang iman di hadapan Allah teh ku duit urang. Hade di masjid beujeunya eusian. Singkabita sapertos di Masjidil Haram, di Masjidil Nabawi 10 menit 20 menit sebelum bahkan 2 jam sajam sedacan adan terus aya di masjid sebab menuju adan mah terus tiasa lebet ke masjid bahkan terus di rumah terus dijaga ku askar nyatana ku penjaga-penjaga di Mekah terus tiasa lebet saking naonna saking berkahna magnet anu luar biasa Masjidil Haram. Ieu ge ibu sadayana masjid sing sapertos kitu ulah nepikeun ka subuh imamna si eta makmumna si eta jeung karpet butut bareng nu adan budak murah ulah aki-aki wae jeung nu adan teh sok panjang-panjang teuing bebeujeuh kejadian di Cikuru bukan kali panjang-panjang teuing jadi bingung kan itu hayya shalah
tina panjang-panjang tuh pokok geblek gitu. Tak ulas panjang-panjang biasa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Karena basolkeun tina roh kana Allah ya mingareuna. Kan urang ngaji sapina temenang manjangkeun ba nalapat akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Temenang kana ceulik. Temenang ngawauan antara harap jalalah di ngalapan Allahu Akbar dina suruh takbiratul ihram. Allahu Akbar. Caboga rumah cicing. Eta mah khusus di Masjidil Haram. Kunaon sababna doyikul kalam. Jadi itu mah sempit bahasana. Jadi hese kemudian johar makna mah huk hak leutik kan hak gede biasana. Ain jeung hak anu huruf halakna babarengan sok hese ku orang Arab. Gitu kita kudu ngaji geura urang teh bisa kalau bisa kudunya gitu urang teh makluna sing katalala malah kakaktum alaya takakakku ikum Allah bijunatun ifron ikum teh tepang PSS. Maka ulah ieu teh maka masjid kantos di Cikurubu keneh ku pernah tukang ada dicarekan sapasar kabeh datang ka masjid sabab adana jam 8 beurang dicarekan balik nyarikan kita tukang adan sudah goblok mah nah itu goblok sudah jam 8 daratan ke masjid jam 12 ngumul ke masjid kalau dipikir-pikir bener tukang adan curang itu mah cara ngejamaah ke masjid gitu kan. Nah maka kanjeng Nabi berdakwah sesudah menjadi Rasul ada tugas dari Allah. Nabi itu adalah seseorang yang diberikan perintah dari Allah tapi tidak untuk disebarkan, itu Nabi. Tapi Rasul adalah seorang diri yang untuk disebarkan terhadap umatnya. Maka di Mekah kanjeng Nabi berdakwah selama 13 tahun, 10 tahun di kota Madinah, 23 tahun perjuangan Rasulullah. Telami kanjeng Nabi berdakwah di Mekah 13 tahun, di Madinah 10 tahun, tambahkan 40 tambah 23 ujung bahwa kanjeng Nabi dina yuswa 63 tahun pupusna dinten Senin Kapi 12 Rabiul Awal sami jeung kelahiran kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betapa hebat Allah membuat sebuah skenario Allah ketika membuat kanjeng Nabi, maka urang sadayana pantas dijadikan umat Muhammad anu kudu cinta ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sholli wa sallim iman ala Ahmad, sholli wa sallim iman ala Ahmad wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada minas su'adai maqbulin wa la taj'al minal asqiya'i mardudin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi
wa sahbihi wa barik. Sekian dan demikian. Apabila ada kesalahan dan kekurangan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mudah-mudahan urang sadaya tepang deui dina semester dan waktos antos perjuangan urang mudah-mudahan sing diganjar Allah Subhanahu wa taala. Sakitu anu kapihatur hapunten kasuhun dan Allah yakum ajma'in. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad angkuli sahabati rasulillahi ajmain amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minkum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma ahyina bil iman wa amtana bil iman. Allahumma akhrijna dunya mal iman wa adkhilna jannata mal iman. Allahumma rabbana qabul Abu Bakar radhiyallahu anhu qabul wa Umar radhiyallahu anhu qabul wa Utsman radhiyallahu anhu qabul wa Ali karamallahu wajhahu anhu qabul. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibrahim khalifatullah anhu qabul. Muhammad Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anhu qabul. Wa malaikati Jibril salawatullah anhu qabul wa barakatuh. Wa Mikail salawatullah anhu qabul. Wa Israfil salawatullah anhu qabul. Wa Mikail salawatullah anhu. Wa Israfil salawatullah anhu. Inna wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa qina azabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka ijabah al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin.